bakal panggih jeung hiji jaman Quran kari tulisanana, dawa kari persengtangna, anu ngaji kari haleuangna. Si horeng ayeuna halaman dajal bijil di belah kaler anu panona ngan hiji ditungguan kita pungkur iraha jeung iraha padahal geuning ayeuna halaman dajal teh di belah kaler bijilna panona dengan hiji hartina teh paningalina dengan ukur ditinggalikeun kana urusan dunya wungkul tanpa mikiran akhirat. Ai nikmat nu sagedeung di udag-udag, ai nikmat nu bakal pilanggeungeun di luli-luli. Panon poe geus mijil ti kulon, di panon poe tepan kahirupan. Kahirupan urang teh sarerea ayeuna marantos mener ka urang barang.